di mana tuh orang tegawe teh ngelamar di mana gawe? Eta oge kepanan caritana mah baheula teh ngalamar ka tentara. Tah ngan cek mate ulah cenah ka tentara mah sia-sieun ka tema. Terus atuh teh jadi terus kumaha terus tulis we eta jadi kumaha aing geus teh kumaha ieu teh hirup teu naon si riwayat hirup teu naon ieu teh jadi tentara sieun ka tema duh aing rek jadi tentara ka sieun ka tema rek jadi tentara sieun ka tema geus ku aing kumaha kewe aing mah rek nekat ieu teh rasa parugu aduh waka nanya naon-naon deui cani panggil ku aing tuluy naon deui sok sitan erek daftar jadi angkatan laut ulah cenah bisi titeuleum geus tulis rek angkatan laut sieun titeuleum aduh aing aduh kakara aing ngalamar bae kieu malah aing aduh kumangke aing mah dicarekan di baheum ku aing siaan siaan bae aing mah dicarekan terus kumaha terus tah tuluy rek jadi angkatan udara tentara keneh terus kumaha sok sia mamareh we lah sok aing ku aing ditulis naon ulah cenah bisi ragrag padahal abdi teresep loba manut di luhur mah jadi angkatan udara jadi angkatan udara mung ulah kitu nya sieun ragrag geus ku aing terus naon sok atan parat itu rewet hidup teu parat jadi bidan ulah sia mah dalalaki jadi bidan ulah dalalaki tulis ku aing tulis jadi bidan jadi bidan aduh aing kakarat ya Allah aing terus kumaha ge laporan aing eran geus terus kumaha reso tah pas ngalamar jadi linmas nya cenah eta mah satuju satuju hari jadi linmas mah cenah deket jeung emak jawa cenah loba onangan tinu hajar aing nulisna naon ieu nulisna setan tulis ada deket jeung emak deket jeung emak aduh deket jeung emak ieu ya. Aduh ai ma terus nanti abi rek angkat heula abi rek angkat heula aing geus rapalan ieu mah aduh aing geus keur kawin ieu mah aduh jadi linmas Rimas. Ya, mi HP hayam. Mi HP hayam. Lamun butuh jang setor emok. Lamun jang butuh setor emok. Jual we. Jual we. Mas itu. Aduh, ay kakarak iya ay. Can pernah ay lewat hidup dan kecil. Aduh, ay. Padahal malah iya jawaban. Aduh, ay. Kumaha nasib ay. Jangan dulu. Mas ay ngalah-lahan. Aduh. Gak usah gitu. Gak usah. Ayo, jadi abi bisa mulang deui. Ayo nama jum balik ke lah. Kira jawaban mana? Cek aja ke rekal luar negeri. Gunung mana? Gunung nanti kan aja. Oh. Kita mau ayah bejaannya. Uai di bejaan. Ya. Jum ayo balik ke lah. Kita bukan panggilan lagi. Main jum. Ah, udah aja.